Carita dongeng seorang ilmuwan. Dina hiji masa aya saurang antropolog anu keur ngalakukan penelitian. Si ilmuwan eta keur meneliti tingkat kepuasan manusia kana hobi negatif anu dipibogana. Manehna kerjasama jeung 3 orang, nyaeta pamabuk, hidung belang, jeung tukang ngaroko. 3 orang eta teh diisolasi dina masing-masing ruangan di hiji imah, tapi di fasilitasan sesuai jeung karesep maranehanana. Teu kudu masak da tiap poe oge sok dianteran ngan teu bisa komunikasi jeung petugas anu nganter makanan. Kitu baraya nya. Setuluy pamabok teh dibere fasilitas minumanana anu resep. Kituna osok dibere di awena. Rokoknya kitu keneh si perokok dibere rokok dikumplitan. Anu tiluan eta teh diisolasi ditinggalkeun salama 3 bulan ku sang profesor. Geus 3 bulan si profesor teh balik deui mariksa kumaha reaksina eta 3 jelema teh, puas atawa henteu, kapok atawa henteu kitu. Ruangan kahiji dibuka, eta ditingali nu mabok keur ngagoler we dina keramik. Geus leuleus ripuh. Si profesor nanya, "Maneh geus puas? Moal deui?" Cek nu mabok, "Wah aing moal puas. Bere deui Prof, ka dieu deui ku aing ditadah." Profesor ngambil kesimpulan, bener jelema teh moal bisa puas ku ngalajur nafsu mah. Tuluy profesor ngalanjutkeun deui penelitianna ke ruang anu kadua. Di hareupeunana geus aya lalaki hidung belang, geus awakna geus kuru, leumpangna geus rarampelan leuleus sugannya. Manehna nanya ka si hidung belang, "Kumaha maneh geus puas, Can? Rek ninggalkeun kebiasaan ieu?" Cek si hidung belang teh, "Jauh ka puas, Prof. Aing mah hayang deui sok kadiekeun deui lah." Cenah. Astagfirullahaladzim, cek profesor teh bener jelema mah itu puas-puas kana karesepna lajur nafsu mah cenah. Nu katilu si profesor muka ruangan si perokok. Tapi beda di dieu mah henteu bararaus siga di nu tadi. Si perokok teh geus katingali teh sehat, awakna montok, kulitna bersih, ruanganna sarareungit. Dina hatena, dina jero hatena si profesor ngomong, "Bener kitu nya rokok teh lamun dituluy-tuluyan mah jadi sehat," gitu. Tuluy nanya ka si perokok, "Maneh geus bosen lain cenah ngarokok wae?" "Nah, atuh jawabna teh bari neungeul ka si profesor. Bangka warah sia teu mikir ka aing. Korekna mana? Isolasi boro-boro seubeuh. Aing 3 bulan teu ngarokok. Weuh korek." Cek si perokok, "Oh meureunan sehat teh teu ngarokok teh weuh korek." Profesor ngambil kesimpulan, profesor ge bisa poho. Sakitu we baraya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.